Yang ada dagoan jelema reueuh. Wah, Cernas. Wah. Cager. Ah. Kopi kopi lah. Goblok gue barokona. Alhamdulillah rezeki mah mau ka mana? JP mana? JP alhamdulillah. Ngejual ayam. Hah? Ngejual ayam dua. Sama itu tadi sorangan. Serangan semen. Ayeuna ini banget bunga kita cikana mana kali gede meureun euy. Aya lumayan. Situsna halus, Bro. Naon eta di situ? Sindang Parman. Anjing, si Dewa menang JP, duitna loba, rokona loba. Ku aing di prank deui ya. Kebenaran ku aing dia. Di prank Ayam ku ka aing. mana deh? Anu mana nu bulu huris anu mana? Biring. Oh, telepon daripada sudah mending telepon heula. Oh, daripada ieu nya, dagoan sakedeung. Sok ka ditu lah. Son, gimana Son? Itu aing nanyakeun hayam, bawa soalnya ti kamari mana ka dieu? Wah, Nanyakeun hayam. Wah, Malur, urang teu kuatnya. Kemana heula? Nyeri beuteung sakedeung ka ditu lah. Alin urang baturan usah Aing teu kuat ieu geus geus dina calana ya. Masuk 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 masuk. Bisa teu mawa duit yang beli baraya. Ngopi deui ngaroko deui enak mah lah. Beakeun ku aing ku sorangan rokok teh. Anjing. Kemana rokok aing ya? Moal teh aku si Encom ya masih goblok si Chandra tak aja wow. Wow.